Ka mana wae maneh euy? Aya we di imah mah. Ih, heuh pedah tara katempo-tempo. Pan lagi teh keur ngabodaskeun awak. Anjing, ngabodaskeun awak lah, da moal bodas ya mah. Ih, Sing dikumbah make cai Rinso oge. Ah, sok. Emang teu puguh. Eh, lain euy. Urang asa tara nempo ucing maneh nu bodas ka mana? Pan paeh, Mang. Ning bisa paeh sih. Pan gara-gara Mamang. Kok gara-gara urang? Iya bener cenah. Pan cenah cek Mamang. Heeh. Amun dipacok orai di dieu, Heeh. dibengket kali ditarik. Heeh. Katarik dibengket. Terus masalahna jeung ucing? Kucing urang teh dipacok di dieu. Heeh. Dibengket di dieu katarik kurang. Eh. Sudah sing teu digegel orai ge mang lamun bengket beuheungna dibengket maka dia modar. Masalahna lain kitu. Kumaha atuh? Ih, heuh sing teu digegel orai ge lamun dibengket mah beuheungna modar. Sia ge geura bengket beuheungna modar. Ih. Sebuh itu tuh. Tah, tuh tinggi. Ih, aing mah geura hitutnya. Tuh, itu kumaha tuh? Nah, untuk kumaha pan ieu bau? Aing mah teu naos eta ieu teh. Cik udang-udang nangtung geura. Busiat meureun. Hitut kumaha tuh? Asing ti kotok. Ni Ti kotok. anjing. Asli goblok ti kotok ieu mah. Anjing untung tak katincak. Ah, Motor aku naon mah? Iya pak, euy, olina beak. Oli naon? Oli samping lah. Daek pangmeulikeun. Pangmeulikeun. Heeh. Dia tuh. Ya jang tuh pangmeulikeun. Heeh tuh. Oli sampingna, oli samping merek naon nya? Pusing aing. Ka mana mana Jang? Parang dititah meuli oli samping ku Mang Kasmud. Ngan aing teh bingung, Mang. Dititah meuli oli samping sarung atau samping kebat? Ari motorna motor naon? Nyaho pan eta teh Mang nyaho motor Grand, nyaho motor Vespa atuh nyaho aing mah eta mah euy. Oh, nu kitu mah ku samping sarung. Ari samping sarungna merek naon, Mang? Soto jumbo. Oh, heueuh atuh nuhun nya, Mang. Mang, Mana ge naon tadi? Casan tadi gini, pan hade. Dibeli aku uing 25. Dibeli kumaha, dibeli kumaha? 25 dibeli da urang teh turun ka ditu na, oh bensin. Ka konterna. Nah, ke konter ku bensin. Lah pan motorna ke bensin, dibeli we nu itu. Salawe. Eh, pan eta urang paranting eta sepeda. Sepeda di cas. Heeh, pan mah eta mah paranting eta sepeda urang. Sepeda, sepeda gue, pan eta mah. Heeh. Kan dicas bana. Eh, ban dicas. Lain di kompak. Henteu, nu urang mah dicas bana. Terus dibeli we gimana? Atuh, atuh kumaha, dibeli kumaha, urang teu boga deui. Emang itu kumaha nu itu? Ah, pan itu teh pan dicolokkeun teh. Teu asup oh gambar pikiran. Di jero dikitukeun geus karatan. Naonna? Eh, nu gede huluna. Kabelna. Heeh, kabel huluna. Beli kabelna we wungkul. Pan huluna ge bejad. Eh, Eh, dapet buku. Heeh. Jadi Dibeli dulu na 25.000. Ya duitna. Pan urang teu boga duitna. Teu pan duit. Teu boga pulangna. Mak nya atuh. Ku casan deui. Pulangna ku casan deui. Balanja jang naon? Ya. Kan balanja ayeuna. Naon? Pulangna. Embung ku duit deui. Pan eueuh urang teu boga duit. Urang ada cenah Ku aing. casan. Embung, geus aing teh sama. Pan eueuh pulangna. Geus atuh aing ngarecikeunna ka warung. Cik.